Ieu awak abdi begang lain ku sering begadang tapi keur mikiran hutang pamajikan nginjem ka bank. Stres liar pusing mikiranana nu digugu ngan saukur kahayangna. Pamajikan hutangna di mana-mana kiridit PNM MBK jeung Bank Emok. Aya Bank Emok. Apa Bank Emok? Apa? Nu kumaha? Saya berjanji Pancasila unggal poe Kemis. Nah, maneh apa? Nya heueuh apa da aing ketua kelompok.